pesantren teh butuh biaya anu kacida ageungna sehingga dina waktu keayaan ku urang dibuang atau napi disebarkan secara percuma, maka lambat laun saur anjeunna nyaurkeun kailmuan waya dina dirina maka dikurangan langsung ku Allah. Tapi sawihna ketika urang ngagaduhan ilmu teu seueur sapertos batur tapi ilmu nu aya dina diri urang sur paripos teh mah aya huruf alif dipasikeun diajarkeun diamalkeun ka batur karek apal jampe wudu wungkul urang teh ngamalkeun ku diri urang teh disebarkeun ka batur dugikeun ka batur apal kana jampe wudu gara-gara sabab diurukan ku urang maka Allah bakal maparinkeun tambah-tambah kailmuan ka dirina. Dugikeun ka diantawisna tos ngadianteunkeun kisah nu pada maklum, kisah nu tos pada uninga nyaeta aya hiji jalmi anu aya dua jalmi anu ngantunkeun rai raka dina waktos anu berbeda. Nu ngawitan nu ngantunkeun teh nyaeta raka anu ngawitan ngantunkeun teh rakana dijajabkeun ku nu janten ibuna. Maka dina waktos dina harita di daerah Damaskus aya jalmi anu pada melana tukang nguburkeun dina yuswa 40 45 majang ka 50 tahun eta jalmi sadidinten dina waktos-waktos nu kalangkung pada melanana saukur tukang ngagali kubur maka ketika nguburkeun eta jalmi anu kahiji Allah maparinkeun kaanehan karaos ku jalmi anu nguburkeun nyaeta Allah nyingraikeun taneuh anu dina kuburanana maka dina waktos harita nu katinggal sanes taneuh ku eta tukang ngubur tapi nu katinggal patamanan anu kacida pisan indahna rengse dugikeun ka nguburkeun penasaran timbul menyebutkeun mimpi da asa teu mimpi da puguh keur nguburkeun disebatkeun ngalamun piraku teuing dina kaayaan waktu keur nguburkeun henteu bahasa lamunan maka dina waktos anu saterasna dina waktos anu teu berselang lami aya deui eta jalmi ibu tadi anu nganterkeun janazah dina waktos harita nganterkeun deui janazah nu kadua ditaros ku tukang gali kubur ibu ari ieu teh saha kan dina waktu harita teu kantos lami ibu ge kantos nganterkeun kana janazah anu sami dianterkeun ku ibu maka diwalar ku eta ibu kamari mah rakana ieu mah raina maka dina waktos harita eta raina ge sami dikuburkeun maka kejadian anu serupa Allah mukakeun hiji keanehan ka eta jalmi nyata jalmi eta nu tukang ngagali kubur dikersakeun ku Allah katinggal deui sanes taneuh di jero kubur teh tapi lain ibarat anjeunna keur dina waktu kaayaan dipayuneun patamanan atanapi kebon anu kacida pisan indahna nu can pernah ninggal sawaktu di alam dunia timbul panasaran naroskeun kanu janten ibu nah ibu apunten kumawan tun cek basa orang teh mah abdi teh aya panasaran sehingga hoyong janten pertarosan ka ibu dina waktos dua jalmi nu dijajabkeun ku ibu dugikeun ka dikuburkeun ku abdi dikawit nu kahiji dugikeun ka nu kadua mendak kaanehan anu kacida bahkan can pernah kaalaman ku sasaha dina waktos pertama abdi nyimpen eta janazah kana jero kubur kana liang kubur maka nu katinggal ku abdi ieu jalmi lir ibarat dilebetkeun kana pakamanan nu kacida indahna nya kitu nu kadua ge sami maka dina waktos sarita eta ibuna ngawaler mun ceuk urang teh maka tukang gali kubur teh mamang eta teh duanana pun anak rai raka pisanan nanging dina waktos kaayaanana nu kahiji mah ngantunkeun teh keur dina waktos nuju milarian ilmu mun ngaos teh mah keur ngaos mun masantren teh mah keur masantren teras dina waktos harita ngantunkeun najan dina kaayaan berat tapi datos takdir ti Gusti maka kami nganterkeun ka dieu dikuburkeun di dieu bahkan ku imang dikuburkeunana nu kadua mah eta mah istuning raina pisanan ngan lamun bedana kieu nu tadi mah rakana masantren ngaos nu kadua mah raina henteu tapi raina najan teu masantren najan teu ngaos sanes kanten pembiayaan ti kawit barang nu pangalitna dugikeun ka nu pangageungna dicukupan teh ku nu janten raina sakasar teh mah kieu juk akang gera berangkat ngaosna keun sagala rupana ku abdi dicumpunan pangabutuhna maka
dina waktos harita sawaktos dikantunkeun ku nu janten wargi nangantunkeun maka anjeunna keuna ku bahasa teu pararubuh kahirupanana. Tadi nama asa merasa gaduh makna kehidupan teh ayeuna mah asa anu kosong sehingga ngajantenkeun sabab teu damang anu panjang dugikeun ka janten sabab ngantunkeunana. Gambaran kajalmi anu diajar milarian ilmu oge anu ngabiayaan keur dina kayaan milari ilmu Allah ngangkat derajatna. Bahkan di antawisna eta jalmi tukang gali kubur disaprak harita langsung ngarubah kana sikap jeung ngarubah kana kaayaan ninggalkeun pada melandugikeun ka anjeunna kedal bahasa cek bahasa urang teh disaprek ayeuna ka hareupna ningali kana kajadian saha nu teu kabita kana balasanana di dunia wae tos ditemongkeun maka dina waktos harita eta jalmi tukang gali kubur ninggalkeun pada melanana dugikeun ka anjeunna ngaos ka dieu-kadiekeun bahkan di daerah Damaskus anjeunna janten salah sawios ulama anu terkenal nyata Syekh As-Sattar. Kari-kari aya ilmu nu aya dina diri urang kade aya sakedar aya kantenan ageungna ngahaja disumputkeun maka mal unun lebet kana dilakna. Salajengna nyaeta wadohi kuli khurujir rihi jeung serikeun kana kaluarna angin cek bahasa kasar teh mah kieu jeung serikeun ka batur anu hitut eta teh maksiat lisan eta. Jalmi nu hitut kari-kari kurang disengseureikeun. Pamalamun urang dina waktu kayaan muka aibna ulah deket-deket jeung si fulan. Naon sababna? Setan mah gede puak. Naon eta teh lebet kana maksiat lisan. Bahkan di antawisna aya kisah aya dua versi pendapat. Sapali pendapat ieu kisah tentang nyarioskeun Syatim Al-Asom. Sapali pendapat nyebatkeun ieu teh kisah tentang seorang dukun. Tapi da intina mah sami-sami keneh. Di antawisna nyaeta aya hiji jalmi upami sapali pendapat Syatim Al-Asom sapali pendapat ieu teh dukun asalna mah. Ngan dina sarahna di dieu Syekh Nawawi nyebatkeun ngahikayakeun anu terjadi teh kadukun iladukan kajalmi nu sur paripos teh mah teu apal kana syariat agama nu saukur cek kasar teh apal kana mantra dugikeun kaya bahasa timbul carios nyuhungkeun pertulungan sanes ka Gusti tapi nyuhungkeun pertulungan kana makhluk anu dipercaya ku dirina ngagaduhan hiji sabab kakuatan keuna kana dirina. Eta dukun hiji waktu kadongkapan ku hiji istri. Mun kasar teh mah meureun rek lalanong teh rek lalanong. Dongkap kadinya eta istri pas mayun ka eta dukun nyarioskeun pangabutuhna. Keur dina tengah-tengah nyarioskeun pangabutuh eta istri kaluar angin hitut cek urang teh mah. Dugikeun karoba wajahna kacida pisan semu beureum tamah ka isin da pugul sanu teu isin payuneun batur ngaluarkeun sora anu kacida pisan jelasna beureun ngagebrot teh mah ciga ngagebrot dugikeun ka eta istri kacida pisan reuwas bari isin. Alah dipanteseun ieu jalma anu didatangan ku urang teh nyeungseurikeun komo ka dituna mangahinakeun dugikeun ka reuwas. Tapi nu terjadi justru sabalikna. Si dukan ataupun si dukun ieu ketika waktos ditaros ketika waktos nyarios eta istri dugikeun ka kaluarna hitut maka palama salto ansaiin ajab habi akhir. Kadi-kadikeun si istri nyarioskeun bahkan naros tah mang kitu pangawogah abdi. Si dukun ngawaler kana perkara anu sanes. Istri nyarios ka mana eta istri teh si dukun nyarios nah ka mana naroskeun A dijawab B naroskeun B dijawab A maka dugikeun ka eta istri aya panyangka lah boha kitu ieu jalma nu didatangan ku kami teh nyaeta jalma anu teu tiasa nguping teh anu cek kasar teh mah tunarungu teh meureun lamun ieu tunarungu mah cigan abdi teh salamet tadi itu teh moal ka kuping geuning abdi nyarios tarik sakieu wae ge teu ka kupingeun komo meureun sora hitut abdi padonan tu tepikeun anon aya bahasa
nyangka alah poa meureun ieu mah tuli teh ieu mah teu nguping teh. Padahal sidukan eta istuning salamet sehat dina waktos ngupingna. Jelaslah ka kuping sora hitut teh. Ngan peda ngahaja eta sidukan nutupan kana aibna eta istri ulah tepikeun ka ngarasa ngaragrageun harga diri na paeuneuan eta dukan. Maka dina waktos harita si istri ngarasa salamet, atuh kieu mah salamet tadi hitut teh ka kuping ku ieu jalmi teh. Maka tos beres eta istri ngaleos, maka dina waktos harita sumada habat walam tan saratu min sayan summa afadallahu nuro ala qalbi zalikar rajul wa razaqahul kasba bisababi satrullah. Dikarenakan eta jalmi nutupan aib eta istri, dikarenakan eta pameget nutupan kana aibna eta istri, maka Allah nganugrahkeun cahaya keimanan kana hatena. Bahkan Allah mukakeun sagala rupa pangabutuh eta jalma termasuk kana ilmuna, termasuk kana rezeki anu barokah bisababi satarulaha, dikarenakan ku sabab nutupanana eta jalma kana aib batur. Maka jalma nu nutupan aib batur dina waktu keur kaayaan teu diobrol-obrolkeun komo dugikeun ka diumbar-umbarkeun, maka eta jalmi ditutupan aibna ku Gusti, bahkan dina waktu pangabutuhna ge ku Allah ditutupan. Sok aya paribasa da urang bager teh lain urang disebut batur bager teh lain pada urang bager nu asli. Batur nyebatkeun Allah meuni soleh, dasane soleh nu asli. Alah meni pinter, sanes pinter mah. Da urang disebut bager sebat soleh, disebat sanes kanten pamuji ka urang, istuning Allah ngeresakeun keneh nutupan aib nu aya dina diri urang. Da upami urang tong wakanaroskeun ka batur taros ka diri urang, istuning cek kasar teh nama. Kadangkala dina hiji waktu sok aya bahasa bener teh pedah keur aya batur da keur aya batur mah teu kitu. Isturing cek kasar teh mah leres teh kadangkala keur aya batur da keur teu aya batur mah leres teh teu dileukeunan ku urang. Maka dina waktu urang aya hiji kaaiban anu eunteup ka batur, maka sahenteuna aya kewajiban ka urang wajib nutupan eta aib. Bahkan termasuk kana aib diri urang pribadi. Ulah aya bahasa urang ngalaksanakeun maksiat, puguh maksiat teh aib kari-kari ku urang ngahaja diumbar-umbar ieu. Maneh geus di mana? Abdi mah terus diajar pangaosan. Bae ge pangaosan. Contoh ieu urang mah yakin geus mabok, ngaembar-umbar kana kaaiban maksiat diri. Maneh di mana? Abdi mah atos ngariung wae aya pangawoga. Wae kieu ruang ngariung teu ka pararugu. Mending ciga kami diajar ngabegal. Ngabukakeun aib nu aya dina diri, nah istuning mah kana kasalahan eta. Bahkan diantawis aya asma Gusti As-Sattar, zat anu maha nutupan aib jalma. Aya doa, Allahumma asturna bisatrikal jamil. Allahumma nun pangarsa Gusti usturna mugi Gusti ngersakeun nutupan ka abdi dina pirang-pirang kacacadan jeung aib abdi bisatrikal jamili kalawan panutup Gusti anu indah anu sararae. Salajengna au ala muslimin istihqaran lahu, diantawis maksiat lisan salajengna nyaeta nyeungseurikeun ka papada muslim tapi dina waktu kaayaan rek ngahinakeun ka eta jalma. Bahkan diantawisna aya kisah Siti Aisyah dina waktos nyeungseurikeun salah saha sahabiah nu sanesna, maka Rasul keun aku kabenduanana. Bahkan diantawisna dina hadis Rasul nu sanes nyebatkeun sajalma anu punten langkung berat dosa dibanding dosa riba. Urang tos uninga dina bab anu tipayun. Diantawis balukar dina ngalaksanakeun riba. Lebet kana bahasa dosa anu kacida ageungna bari dina waktu kaayaan pelaksanaan anu sifatna dohiriyah. Tadi antawisna langkung berat dibanding dosa riba, nyata dosa hiji jalma
anu nyeungsirikeun papada muslim dengan niat rek ngahinakeun kana pangkat ka muslimanana. Riba wae tos lebet kana dosa nu ageng. Kari-kari diantawisna langkung dibanding riba nyata jami nu nyeungsirikeun dina waktos kaayaan kahiji jalma keuna ka muslim bari dina kaayaan nyeungsirikeun kana pangkat ka muslimanana. Kan diantawis orang sok sering nguping pangarsa sepuh pangarsa uwa sok nyarioskeun kana masalah kisah Nabi Nuh. Dina waktos Nabi Nuh nyeungsirikeun hiji makhluk Gusti anu sifatna keuna ku kaanehan. Maka dina carios urang teh sakuncek basa urang teh mah kieu nanaon ieu bentuk kawas kieu sebutkeun manfaat henteu disebutkeun alus henteu. Nah meuni aya makhluk kawas kieu teuing kan dikersakeun ku Gusti eta makhluk eta binatang harita nyarita. Hei anjeun Nabi Gusti, anjeun uninga sagarupa diciptakeun ku Gusti termasuk anjeun jeung kami. Kami dijieun kieu lain kahayang kami, berikut anjeun dijieun kawas kitu lain kahayang anjeun. Tapi kami anjeun jeung kabeh nu aya diciptakeun ku Gusti kalawan kersana Gusti. Maka dina waktos harita Nabi Nuh langsung anjeunna sedih kacida pisan naon sababna geuning Gusti. Dina waktu kaayaan urang ngahinakeun makhluk Gusti dinten teu kaditu ngahinakeun zat anu nyiptakeunana. Bahkan diantawisna kan Imam As-Sadili dina waktos kaayaan ninggal bari angkat ka majelis ka pangaosan anjeunna nganggo jubah. Ketika waktos angkat ka pangaosan dina tengah-tengah jalan didinya ninggal hiji gogog. Eta gogog nyamperkeun saling singan lah cek urang teh nama sareng saya Asadi. Dina waktos harita anjeunna ngangkat jubahna mun urang teh mah di sarung teh mah ngangkat sarungna naon sababna da sabab dina waktu kaayaan harita ya bahasa ieu mah ka pangajian pasaling singan jeung nu kieu. Ketika bahasa istihqor ngahinakeun bari sanes ka manusia ieu puguh gogog teh keuna kana bahasa pangkat najisna kari-kari ngahinakeun maka dikersakeun ku Allah dibukakeun kasab pangupingna anjeunna dina waktos harita ka kuping caritaan eta gogog nyarita cek bahasa orang teh mah kieu hei anjeun anu ngarasa diri suci anjeun dina waktu ayeuna dipaparinan kailmuan ku Gusti apal dina waktu kaayaan anjeun keuna jeung antal ka kami nu nimbulkeun kana sifat najis anu sifatna dohiriyah tapi leuwih berat dibanding eta lain nyucikeun lain mersihkeun sifat dohiriyah leuwih berat dibanding eta nyata nyucikeun bangsa perkara-perkara nu nyumput maksudna langkung berat dibanding mersihan dohir nyaeta mersihan hate urang. Maka dina waktos harita anjeunna keuna ku basa kana langsan Gusti dengan jamin jalma nu gagah dina dangdananana dina hatena mah wallahu a'lam. Tapi tengah jamin jalmi anu teu puguh bentuk dina dohirna tapi wallahu a'lam dina hatena eta jalma keuna kana pangkat nu mulia wainun Gusti. Maka ulah keuna ka diri urang nyeungsirikeun ulah nyeungsirikeun situ mah hideung situ mah penek situ mah teu mangrupa kawas jalma dugikeun ka Siti Aisyah wae ditegur ku Gusti bari anjeunna ummahatul mukminin anjeunna lebet kana pangkat jalmi-jalmi anu tos keuing kabagjaan ti Allah na ari urang kan ngetan kabagjaan teh neme saukur kahoyong tapi dina waktos nyeungsirikeun asa urang numpang mulia nah asa urang numpang alus nah luar ti urang mah garoreng kabeh. Maka dina waktu harita keuna ka basa nyeungsirikeun dengan niat rek ngahinakeun batur maksiat lisan eta diantawis dina maksiat lisan salajengna wakat musyahadati nyumputkeun kana panyaksi ieu sami kana kategori terus disebatkeun dina tipayun. Nah aja orang nyumputkeun kana panyaksian tuluy saksi atana kajadian pernah katinggal ku urang daerah puguh cek aya bahasa teh nama disumputkeun ku urang dibalikeun fakta nu bener jadi salah nu salah jadi bener eta lebet kana maksiat lisan. Au nisyanul Qur'ani atau ngahilapkeun kana Qur'an sami
maka diantawisna aya pertarosan kantos dipayun aya dina TV naroskeun ka salah sawios ulama naon sababna di pasantren Salafi langki digalakeun kana tahfidz Quran. Mak sabab diantawisna lamun urang ngahajakeun nalar Quran ieu diniatan nalar Quran, maka ketika urang tos diniatan nalar Quran maka kadituna ku urang teu ditikror kae murajaah. Jadi ulang-ulang dugikeun ka disebatkeun secara langsung ataupun teu langsung urang ngahilapkeun eta teh lebet kana maksiat lisan. Maka diantawisna aku mana hoyong jantan hafid Quran, maka diantawisna ketika urang nyarioskeun nalar Quran tong diniatan nalarna. Urang mah niatan macana we ngan mudah-mudahan cing katalar sakitu. Urang mah niatan macana, urang mah niatan tikrorna, urang mah niatan kana murojaahna ngan mudah-mudahan we Allah ngarsakeun mukakeun kailmuan sehingga katalar. Tapi lamun dina waktos ngahajak nahar ta eta diantawisna lebet kana maksiat lisan mun ngahaja ngahilapkeun. Ada Al-Baqarah mah tos katalar ya pajagana surat Ali Imran ras dugikeun ka majang kana pertengahanana. Kari-kari surat Al-Baqarah jadi tikror teu murojaah urang teh. Teu diuah-uih hafalan jeung talaran urang. Bari ngahaja lebet kana maksiat lisan. Maka diantawisna sanes disebatkeun lepat, sanes disebatkeun awon, ngan diantawisna di Salafi nalar Quran dipengkerkeun, dipayunkeun ilmu syariat. Kadang kawis kan enak sok aya bahasa kieu. Eta murang kali sanes ngalepatkeun, murang kali ayeuna semangat nalar Quran. Tapi di satu sisi murang kali dina waktos harita dugikeun ka kahilapkeun kumaha cara wudu, kumaha doa wudu, kumaha prak-prakan salat, kumaha doa salat. Da puguh fokus ka dinya. Dina waktos hukum-hukum anu aya dina kitab Sapinah teu kabuka sapinahna. Mun istri kena ku bangsa head aya istihadoh, ngabedakeun mana istihad mana haid mana istihadoh. Diantawisna bingung. Nu aya kan sanes haid jeung istihadoh. Nu aya kan sok aya paribasa kieu istri. Pokona mah kaluar getih eta haid kitu we titik. Padahal di dinya aya batasan-batasan. Dugikeun ka Imam Syafi'i nyebatkeun aya had aqal, aya had pangsa kedikna, aya dina waktu kayaan golib biasana, aya dina waktu kayaan aksar pangseueurna waktu. Head pangsa kedikna sakumaha, nu biasana sakumaha, ngan batasanana catatan khusus kanggo istri ketika tos majeng ngalangkungan ti 15 dinten sanes head eta mah istihadoh. Tapi lamun keukeuh tos 20 dinten kaluaran wae keneh getih, tuluy dengan kayaan alasan head sanes head eta mah tapi ke head eta mah. Sanes pedah dina kayaan abdi mah head sanes head eta mah leuwihna. Ke head we eta mah da puguh alim ibadah ka dituna. Salat getihan keneh sabaraha poe kitu? Geus 28 poe. Sanes head eta. Maka dina waktu urang nyebatkeun kana ilmu syariat aya ilmu patokan-patokan. Head kieu 15 dinten. Terus lebet kana batasan 15 dinten ka 16 dinten istihadoh. Catat ku urang. Sabar dina nipas. Nipas manyang. Terus dina kaya nipas eureun dina sabaraha saat. Di sabaraha waktu eureun kaluar deui sanes nipas head ka dituna. Tai aturan-aturan anu ku Allah ngahaja dipasikeun ka para ulama anu dibentuk diringkas kana kitab. Ras kitab kaditukeun kadieukkeun ngajantenkeun kailmuan keur urang. Teu sakurna kaluar getih. Bahkan diantawisna punten aya hiji keterangan anu nyebatkeun jaga di neraka nu pangseueurna bakal istri. Sanes maksa dina ibadahna. Kadang kawis ibadah pameget kawon ku istri. Ngan diantawis janten sababna nyata istri kirang apik na susuci. Kirang apik na susuci. Bahkan pami hoyong ningalina apik-apikan wa punten sanes maksad jorok sanes maksad porno. Ngan diantawisna aya kaidah ulama madhab Syafi'iyah menyebatkeun ketika pamegat bade ngalaksanakeun wudu maka pamegat pamitaya kaprayogian kahampangan langsung netepan langsung wudu netepan mana. Tapi lamun istri punten aya pendapat ulama nu ngaberatkeun bade kahampangan teu kahampangan wayahna omeh malaksanakeun. Naon sababna?
da kena kana bahasa keluar kesang sehingga ngajantankeun sabab Inggris nu keluar kana kanacisan ka dituna. Komo nu sifatna kana masalah susucina atrapi sanes kantenna. Maka diantawisna kersana mengajengan aib almarhum ti Faujul Huda nyaurkeun. Anjeunna upami bade salat istri santriyah sok ngahajak dikieulkeun. Berang santriyah ngajajar salat sadacan salat anjeunna sok ngainstruksikeun. Sok ayeuna santriyah sancan salat liuk pateuteub-teuteub jeung rerencangan nu digigirna. Naon sababna? Sabab berat orang istri dina waktu salat. Kadang-kala kan urang dina waktu istri diantawisa salat asal rap we mukena. Teu apal rambut mah ngarumay ka payun. Teu apal yen cepil katinggal dararaosan asa katutup. Kari-kari harita jeung urang langsung ngangkat Allahu Akbar. Sedangkan dina kitab sapina sebatkeun di antawi syarat sah salat wajib nutupan oratna sareng orat istri sakabeh badan kecuali wajah di antawi sareng dampal pandangan. Maka di antawi satajan salat sok ngareret ka gigir. Silih tetep sisi jeung gigirna nu katuhu ninggal kanu kenca, nu kenca ninggal kanu katuhu. Naon sababna? Da ninggal bisi aya orat nu kabuka. Terus beres kanu katuhu sok kanu kenca ngaliukna. Kanu kenca lamun aya nu digigireun katinggal orat maka eta rerencanganana wajib ngawartosan neng rambut katinggal keneh langsung diwartosan harita keneh. Naon nu janten permasalihan na apik na ibadah esesna ibadahna dari ibadah kadang kawis kamana wae istri pasti aya pangaosan istri aya pamaget malangki tapi dina kaapikanana maka dina waktos disebabkan jaga orang bakal ninggal di neraka seueurna istri. Pamaget mah teu kada dicarios istri mah seueur pamaget barayek. Naon sababna? Da puguh ari jaluk qawamuna ala nisa kadangkala timbul kasalahan di istri pamaget anu teu tiasa ngatur, nu teu tiasa masihan kailmuan kata istri. Kan kewajiban ngailmuan mah sanes batur. Timbul kewajiban mah da timbul ti tinu janten carogena. Kari-kari carogena lamun ngahajakeun ngantep bojona dina kasalahanna kamaksiatan nyawayahna. Maka dina waktu aya keterangan nyebatkeun tanaga istri mah bedas. Tanaga istri bedas lamun hiji istri lebet kana neraka bedas mampu narik pameget 5an. Hiji bapakna, kadua carogena, katilu akina, kaopat wargi pamegetna. Kalima antawis di lamun gaduh lungsuran anu saeta mah biasa metot lungsuranana ataupun ninggal kana pamegat anu dina sifat katatangaanana. Lebetkeun neraka nyauran Gusti abdi siap dilebetkeun kana neraka tapi di antawisna khudlana haqqana min hadar rajuli pangyanakeun Gusti hak abdi di eta pamegat. Saeta pamegat Bapak abdi. Nah, abet nyokotkan hak eta bapak anjeun da bapak anjeun mah ahli surga. Muhun Gusti nan pedah waktu abdi euntep dina kasalahan pun bapak jempe teu ngageunggeureukkeun. Beres ta. Ya Rabbana hudlana haqqana min hadar rajuli. Ya Allah, pangyaurankeun pamegat nu kadua. Saha ieu? Salaki abdi Gusti. Nah, abet ngagerok salaki anjeun da salaki anjeun mah ahli ibadah. Muhun Gusti. Nan pedah dina waktu abdi euntep na kasalahan pun lanceuk caroge abdi can pernah aya basa kedal nyarek komo cekasana ka ditu can pernah keheul acan ketika keur maksiat dipapai 5 maka dina waktos kaayaan kaapikan istri peryogi silih bantos caroge dibantos ku bojo dibantos ku caroge maka dina waktos harita keuna kana kanikmatan jaga di akhirat bakal nikmat anu karaos sapapanjangna. Tah ilmu syariat tong dikantunkeun ngan lamun nyebatkeun mana nu pang utamina ari nu pang utami nama nyaeta Quran dikeureuh dugikeun ka katalar ku urang ilmu syariat teu dikantunkeun kitu diantawisna ngan lamun ngahajakeun ngahilapkeun maksiat lisan wa tarku radis salamil wajib alaika ninggalkeun salam wajib pasunatan salam ngucapkeun salam eta sunat dan lamun ngajawabna eta wajib kari-kari kurang teu dijawab ngahajak naon dijawab radus salam
ngajawab salam ditinggalkeun ku urang maksiat lisan. Ngan pedah diantawisna dina keterangan sebatkeun aya pendapat anu nyebatkeun ketika lamun saumpamana aya hiji jalmi nu ngucapkeun salam tapi salamna teu dihususkeun ka seseorang. Seorang nuju ngariung di dieu aya jalmi nu lebat ka masjid. Assalamualaikum, eta jalmi ngucapkeun salam, maka lebat kana bahasa fardu kifayah asal aya nu ngajawab. Kan lamun teu dijawab wayahna dosa sadayana. Tapi lamun saumpamana dihususkeun lebat ka dieu, lebat ka masjid, eta jalmi nyareuskeun, "Hei fulan, assalamualaikum." Maka kena ka eta jalmi anu ditujukeunana oge diantawisna kanu sanes anu hadir jamaah di dieu. Tapi ngahaja kurang ditinggalkeun teu dijawab salamna maksiat lisan eta. Terakhir maksiat lisan salajengna nyaeta wal qiblatul muharrikatul lil muhrimi binusukin waliso imim pardon. Lebat kana maksiat lisan nyium kanu halal. Caroge ka bojo ka caroge. Dina waktu keur kaayaan ibadah haji. Tapi umrohna binusukin dina waktu ibadah haji atau umroh. Kari-kari nu kadiduna nu muharrikatun anu ngagerakeun kana syahwat. Atapi diantawisna dina waktu kaayaan saum fardu da bulan Ramadan atapi saum fardu nu dinadarkeun ku urang saum wajib. Eta lebet kana bahasa nyium ngahaja nu ngagerakeun kana syahwat. Ada ieu mah sanes tuangna ieu mah senekna cek paripaos teh ana mah. Keukeuh lebet kana maksiat. Kalau kadiduna ngahaja ngabatalkeun. Atanapi auliman la tahilul au qiblatuhu. Ieu mah sanes ka bojo. Ieu mah bojo sanes ka coroge. Ka jalmi anu teu halal. Maksud teu halal di dieu. Boh ka rai, boh karaka, bahkan kamurang kalih batur sekalipun anu masih kene murang kalih kene ieu. Aya murang kalih batur halangkung alah nigeulis kieu. Dicium kurang teh ngan nyiumna dina waktu harita bari timbul syahwat. Eta buat maksiat eta teh. Maka dina waktos urang aya bahasa ngajaga kana pergaulan. Ayeuna makan kadangkala boro-boro kana pangkat nyium langkung tidinya aya mah tos teu araraneh nemong-nemongkeun paeunun batur. Maka ingis cariosan para ulama nyebatkeun jaga mah di akhir zaman aya bahasa kalakuan jinah teh moal tepikeun ka susulumputan. Ayeuna mah di sisi jalan ge tos nemrak. Najan jinah secara langsung seperti kitu nama henteu ngan jinah atanapi perkara-perkara dibulkeun kana jinah perkara tos teu aneh. Cepeng-cepeng panangan tos teu aneh ayeuna. Patangkeup-tangkeup di sisi jalan teu aneh. Langkung ti kitu ge tos teu aneh. Inggis pergaulan ayeuna. Maka peryogi ka urang saku sepuh-sepuh ngajaga murang kalih dina waktu ulah tepikeun ka eunteup kana kamaksiatan sabab mamalah jaga manjang di akhiratna susah jaga di akhirat. Eta diantawisna maksiat-maksiat lisan anu didugikeun ku musannif di kitab Sulam Taufik dugikeun ka urang keuna kana prinsip salamatul insan bihifdi lisan hoyong salamat dunia akhirat urang maka diantawis anu paling penting diantawisna nyaeta ngajaga lisan urang. Mudah-mudahan urang sadayana cing dilebetkeun kana golongan hamba-hamba Allah nu dijaga lisan urang sehingga urang salamat di dunia dugikeun ka akhirat. Cekap sakitu nu kapihatur hapunten nu kasuhun satajan mungkur urang kantun ngetang waktos menuju kana sasih Rajab. Ukituna pidua sareng dorongan di sadayana insyaallah sejak ngajam maksad dina waktos aya